Sok ngopi heula bah lah. Ah, pedo. Angin ngairiwir kieu. Ya, dur isai jam 7 ada jam 7 aduh astagfirullahaladzim nikmatna ya ngarokok ya. Dan kopinya jeung kopi mantap. Mantap. Ibarat gula jeung semut ieu mah. Nah, mantap sekali ya. Ulah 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 ngaku heula jelema susah lamun masih keneh ngopi jeung ngarokok. Lain Mang Ule ya mun hirup deuk bener ya deuk, deuk panceg gitu. Beureunan istilahna mah amun urang tos ibadah da Mang Ule amun deuk ieu dagang osok babacaan heula. Atuh kan tenang we da urang teh izin heula. Salat subuh. Ya mudah-mudahan we bari jeung tara nih sekarang sok kaliwat. Nah, sok wiridan. Ya wiridan. Amun bisa mah tah geus sok bingung Mang Ule euy. Urang mah maksudna urang teh tos ngawirid ti subuh naon rupa-rupa. Kadang-kadang heuh aya bener mah hese. Nya. Ieu mah dongeng ieu pribados. Kan bener dagang sarung kaki.